Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi syarrafa hadzal wujud bimiladi akrami nabiyyin wa a'azzi maulud. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul ma'bud wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi huwa sababun likulli mawjud. Wassalatu wassalamu ala sahibil maqamil mahmud wa ala alihi ahli taqwa wal jud. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil khulud. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Wa qala habibuna wa nabiyyuna wa maulana Muhammadun ana asyrafun nasi hasaban wala fakhra wa akramun nasi qadran wala fakhra. Ayyuhan nas man atana atainahu wa man akramana akramnahu wa man katabana katabnahu wa man syayya'a syayya'nahu wa man qama bihaqqina kumna bihaqqih. Shadaqallahul azim. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Sholawat teriring salam mugia Allah curahkan ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Mugia urang sadaya nu haladir jaga di poe kiamat sing termasuk manusia nu pangheulana disyafaatan ku Nabi. Al mukarramun, para alimil ulama wal asatidil kiram, para sepuh pina sepuh, para kiai, baik kiai nu sepuh maupun kiai anu anom, baik kiai kampung setempat maupun kiai luar ieu kampung. Wabil khusus guru urang selaku sohibul bait kersana Abah Haji sakeluarga anu kepribados dipika hormat tur dimulyakeun sareng guru-guru anu sanesna. Urang daroakeun mugia guru-guru urang sadaya sing paranjang yuswa anu barokah. Pejabat pemerintah atasan bawahan bil khusus Muspika kecamatan mana ya? Maja. Saat ini hadir Bapak Camat oge Bapak Kepala Desa. Urang daroakeun mudah-mudahan para pejabat urang tinu handap dugi kana luhur sing dijadikeun ku Gusti Allah pejabat anu amanah. Teristimewa para panitia penyelenggara acara Maulid Nabi khususna masyarakat Kampung Ciberem. Muga-muga sabak dangayakeun muludan masyarakat Kampung Ciberem khususna umumna urang sadaya sing dijadikeun ku Gusti Allah masyarakat anu rarajin ibadah.
kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, dina wengi ieu urang sadaya kumpul dalam acara tasyakur memperingati Maulid Rasul junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Kunaon kitu Rasul kudu diperingati, kunaon kitu Rasul kudu dimulyakeun? Saeutik jawabanana, Rasul mah tos mulya, saha nu ngamulyakeunana lain jelema, Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Andai kata manusia sadunia moal muludan, moal ngagungkeun ka Rasul, moal nurut ka Rasul, maka moal luntur sagede kuman-kuman acan kamuliaan Rasul mah, sabab nu ngamulyakeun Rasul mah lain jelema tapi Gusti Allah. Ari urang mah jalma loba dorakman, loba nyieun dosa, di sini dosa, di sana urang mah unggal poe nyieun het gerah urang mah ge ndek ngaji be, ndek ngaji nyieun dosa, memeh ngaji, eker ngaji, balik ngaji, heuy ira ibadahna teh eta mending ngageduk ndek ngaji ge nyieun dosa bae. Makana lamun ka surga cenah kudu ku amal perbuatan urang, ulah aja boroning nu pinterna, ulah aja boroning nu bodona, nu pinterna ge teu sanggup. Para hadirin, urang mah jalma kotor, Rasul mah jalmi bersih, tapi urang kekeh hayang nyantel. Al muta'alliq yatasharrafu bisyarafil muta'allaq. Jalma anu nyantelkeun kanu mulya bakal kabawa mulya kumaha nu dicantelanana. Mun nyantel jeung jalma soleh, para hadirin, bakal kabawa soleh. Mun nyantel jeung jalma anu bener bakal kabawa bener. Lamun nyantel jeung jalma kelabu atau bakal kabawa kelabu dituna remeng-remeng. Nah iyalah urang, ja urang mah coba bae salat acak-acakan, ibadah nu sejen acak-acakan. Ayalah yeuh kukumpulan maulid, masya Allah. Sakumaha cek Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, fal ijtima'u lisima'i qissati maulidi sahibil ayat wa akmalut tahiyyat min a'zamil qurubat lima yastamilu alaihi minal mabarrot. Ari kukumpulan ngayakeun muludan kitu beringkesna. Doang urang Ciberem, urang hadir, urang Ciberem nu ngayakeunana. Di dieu aya anu ngeusi ceramahna, masya Allah, urang ngadengekeun bari khusyuk, niatna datangna ikhlas ulah karena berak. Iya iya. Kemarin be panitia lihat hulu. Salah kina diondang pamajikan ngilu incu 12 di bawah kabel. Bau. Datang ka imah banget. Masya Allah, ayalah kekumpulan ya maulid. Iya teh termasuk ibadah paling good. Kunaon? Lima yastamilu, karena dina muludan iya bermacam-macam mang pirang-pirang kabagusan. Hiji silaturahmi. Pan iya urang Ciberem ge jarang kikieu, bener? Nya papanggih jeung tatangga jarang. Terus tadi aya tahlilan, aya marhabaan misalkan, baju terus kadina ngadengekeun ayat suci Al-Qur'an. Kadena urang insya Allah ke ngadengekeun riwayat Nabi, perjalanan Nabi. Nah, laju naon tuh keuntungan anak? Bisa babi hubbihi, sabab urang cinta ka Nabi, al musili ila qurbihi, sehingga wasilah sabab cinta ka Nabi
ngadatangkeun urang tepang jeung Allah subhanahu moal bisa panggih jelema ka Gusti Allah jaga di akhirat tanpa cinta ka Rasulullah sebab kuncina segala-gala Kangjeng Roh. Maka alhamdulillah bu urang Cibereu ren enak nanti kampung baru ndek ngayakeun muludan rapat ti satahun keneh ngonang kula. La ilaha illallah. Segala-gala ge geus geutrem besa lagi jeung pamajikan kumayuran ulun udana kuli ngoyos beges. Nu kuli ngoyos, nu kuli tandur, masyaallah ibu-ibu semangat alhamdulillah. Bakal jadi saksi ibu di poe kiamat jaga. Pokoknya bila mana engke di surga sukuna belok urang kampung baru eta. Betul. Nah ka mana teteh? Ka surga belok sukuna ge. Temanang, wait, malaikat ulah macam-macam ieu letak saksi dipake muludan baheula. Be tenang Bu. Sieun malaikat ieu leuleutak mah. Ih. Itu kumaha? Mantap muludan kudu semangat. Dasarna kudu semangat muludan. Ulah dileutik-leutik. Kumaha muludan? Siap. Enggak siap beulana. Kumaha ke daerah ditu nama. Gitu. Kumaha cenah muludan siap? Cek nu rada mampu, tenang urusan tenda jeung sound system aing lumayan. Hiji beres. Cek nu saurang nu rada mampu, tenang. Koli aing lumayan. Tim 2 beres. Cek nu saurang deui, tenang urusan Abah Haji Jamal urang tiluan uduna. Enggak dua saurang teh kira-kira. Ulah saudara haram jadah doang. Cek nu saurang tenang, aing nyeun buras 7 liter aing nyeun. Cek nu saurang aing nyeun ager. Cek nu saurang aing nyeun putu ayu. Cek nu sareng cau aing tuh. Masyaallah. Cek nu saurang deui, tenang. Aing ieu, aing itu, aing nyeun pais, aing nyeun wajik, aing nyeun ager, aing nyeun bolu. Cek nu saurang deui, aing nu ngakana. Atuh kumaha nu ngakan mah basi eta. Tah ieu lah. Geus muga-muga pengorbanan masyarakat Kampung Baru, bapak-bapak, ibu-ibu, tenaga, harta benda, kecil besar, pemikiran sampai terjadinya maulid, moga-moga jadi saksi di poe kiamat. Mantap kudu kieu muludan mah, panggungna kudu dirias, lampu-lampuna pasang-pasangkeun, asup kana keterangan Imam Ma'ruf Al-Karhi, tokoh sufi nu aya di kota Baghdad. Kumaha cek Imam Ma'ruf? Man hayya'a ta'aman wa jamma'a ikhwanan li ajli qiraati maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa auqada sirajan sing sahabae jalmana urang mana bae nyieun pais meuli jeruk meuli ieu meuli itu nyieun pasung nyieun ager nyieun kadaharan tuh laju ngondang tatangga tujuan anak bikin ngarayakan maulid laju wa auqada sirojan tak iya ngarana auqada sirojan ngarias podium make lampu kerlap kerlip ay gitu bakal jadi saksi di bagian menjeuna urang dia paeh jaga ditanya ke malaikat marabbuka teu bisa jawab neuk digebuk ku malaikat kembang halangan sah dia kembang iya tahu bakal jadi saksi terpercaya paeh dia lah kenapa ayo gitu ku gedena ganjaran muludan Masya Allah iya karena awal kota sirojan ya lamun ibu bapak ningali di Maroko panggung podium muludan di Maroko habis 1 miliar 2 miliar gitu Masya Allah tak iya tak ayo kota sirojan iya tak iya bakal jadi saksi di bae kiamat kanu kadituna watabakhara nyeungeut buhur kadituna wata'attara make sesengitan matak mun neuk hadir maulid ulah hararapeut bojapati ulah kudu make seungit rah semprot eueuh semprotan baygon rah sugan ngusruk pamajikan kumaneh jangit baygon watabakhara wata'attara adu kadituna wala bisa jadidan make baju nu anyar tuh mata hampura rah ieu
kaji mah ya anyar buku namanya. Samping anyar, aku udah hajinya ya. Ya samping anyar, samping ya senang beres ya. Nanti biasanya nomor hiji ya. Kalau ini ujian lain arah kelar ulah sesuatu kudu mikir ya. Tah tujuan anak takziman teh naon tujuan nama? Takziman li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam tujuanna ngagungkeun ka Kangjeng hasyarahullahu yaumal qiyamah ma'al firqatil ula minan nabiyyin. Jaga bakal digiring jeung rombongan pertama para anbiya wal mursalin. Geus lamun hadir kana muludan rada saeutik gagah ulah peci kuat kupluk duang pareun panen. Bodem lain, hidung lain. Nu harade kadur kana pemuda heuy. Jadah doang. Marake sesengitan tah nek muludan mah laju baju nu rada merenah kitu nek muludan mah palatri kemana muludan pan aya sareungit mah eta malaikat rarasepeun ulah ning malaikat jelema di kana seuleum rarasepeun benar ieu mah ada kana make kaos kabadeg getah cawan teh itu samping ngilinting doang sepeleter motor waduh peci 20 tando. Aduh kumaha. Nah iya. Pada kudu gagah mun hadir kana muludan. Kudu kitu, ditilai jaga. Masyaallah. Rabbana karim. Geus ieu ternyata kumpulan muludan model ieu lain sakumpul-kumpulna ganjaranna guon. Ieu lamun lain cinta ka Nabi, nek naon tuh kumpul di dia. Meunya merang nusul hujan. Bener. Kulantaran aya kene nur Kangjeng Nabi dina hatena alhamdulillah gek bediuk teteh di jam 8 berjeng merang-merang ge merang geus teu dirasa alhamdulillah nu penting mah ngahadiran mulud gek bediuk jajal rah kumpulkeun isu penting ku dewek woi dang-dangon ka desa naon ieu desa Ciberem hayu isukan kumpul deui nek naon rah teu kumpul be daratang mah. Oh, tapi iya di 2 minggu kene dah aing murudan di Kampung Baru dah engke jeung malam Rebo tuh bener teh Masya Allah mantap mun hadir kana muludan hiji ulah kerna kiaina awas endek saha niat muludan 2 ulah kerna berkat maknek menang syukur teu menang sabodo am sangeunah-ngeunana berkat ieu mah cenah melon ieu mah anggur ieu mah artina naon ngaranna jeruk ieu mah daging kebo ieu mah daging kotok ieu mah tempe bates ti korok doang ngeunahna lewat ti korok ngejedog dina beuteung sapoe-saeuting naon ngaranna tokai adina ge geus hangit fuak atau komo jenisnya ngan sakitu lamun ibu-ibu jeung bapak-bapak hadir kana muludan niat karena berkat darajat ibu jeung bapak di payunan Allah jeung Rasulna hanya segede berkat naudzu kitu kudu kitu teh nek ka mana nek muludan ka mana ka Kampung Baru oh jeung 1 sorangan be ai batur geus tari heula. Ai teteh sorangan bae. Salaki diondang pangeulana. Magrib di ditu bisa teu kabeh 4. Minatu 38 digiring kabeh. Udah. Lupan bae batana naon tah. Incu 14 digiring kabeh. Udah Allah. Pot beak samping bapana samping hidungna dipakekeun. Iyalah keantikan muludan. Hayo jajal berkat biasa mah moal galalau teh jelema tapi berkat muludan kunaon aya nur Kangjeng Nabi di dinya mantap eta heubel kalau ulama lamun berkat ti hajat biasa bae tapi lamun berkat di muludan udah dah sebab berkat di muludan insyaallah nanti berkat di kami dipaneh gelang bagi bagi wae aya anu atah aya anu asa nanya ka kula Ki Jamal ieu kumaha cenah ieu berkat muludan ieu kuali campur aya nu ata nu asa kumaha oh ulah masih dikeun kitu cek kula
atah hade asak ade nu bagus nu mana nya atah nya asak komplit double gardan we eta nya atahnya lamun nek puji ganjaran nu asak nu gede mah nek puji ganjaran mah deuleuh lauk emas dibeli atau lauk bandeng laju diomean ku ibu eta omean lauk bandeng ibu ganjaran buon laju ku ibu eta diomean lauk emas laju ibu ngagerus bumbu bawang digerus cabe digerus katumbar hiji digerus katumbar tilu digerus satu katumbar mamentakeun hampura ka jalma nu gerus bumbu pikeun muluna urang mah bawang mamentakeun hampura cabe mamentakeun hampura beres masak salah pamajikanna pak kotok lepas cek salah cek bapana kepung nita minantu jeung anak dikepung der ka dieu der itu wow jang sambil awin kada duapang be salakina beunang mah teu kotok ka eta hadapang ka ganjaran dibenci langsung barang eta bulu kotok eta kotok teh laju mah kudu dikulum bener karena tanah cai gas sampean hantem make suhu hujan kuat cimataan dulur beres gitu dicabutan eta bulu kot ya Allah hiji bulu kotok mang mentakeun hampura ka jalma nu aya keur buludan masyaallah kadang kasep pemuda bageun bujur hau Rabbana karim bakal jadi saksi di kiamat. Eta lamun puji ganjaran. Geus teuing berkat mah atah hade asak. Nah, kan dalam kata kieu dan barang datang ngaliung teh masalah dina teh pamajikanna teh kieu, anak teh kieu. Anu sakieu ngaliung. Datang jam hiji. Kasih Bapak datang mantos muludan menang berkat. Aceng lapar hayang dar huduang ceuk lakina. Deuhar dibuka sarimi. Jeung beas sakitu doang. Atau tidak masalah. Nah ya guys, para hadirin, kukumpulan muludan model kia lain sembarang kukumpulan. Ternyata pohara luar biasa. Nek naon tuh urang kumpul lamun lain-lain awet cinta ka Kanjeng Nabi madi dia. Nah yelah, makana cek Syekh Nawawi Tanara ya ulama urang. Lamun jelema sok ngayakeun muludan rah dengekeun. Lemburna masyarakatna desana kecamatanana lamun sok ngayakeun muludan bakal diberi ganjaran ku Allah dibuktikan di dunia kene 3 perkara. Bejakeun ulah bu bejakeun ulah supaya tahun harap leuwih sumang. Nah hiji lamun eta ahli kampung sok ngayakeun muludan hirupna ku Gusti Allah bakal diberi rizki nak cukup satauneun. Amin gitu. Hayang subur tah hayang paila muludan gedekeun insya Allah. Masya Allah Rabbana karim bakal satauneun ku Allah rizkina lain dibere beungat dibere cukup pas dek meuli mobil pas aya duitna pas dek daftar ka Mekah pas aya duitna pas-pasan bukan kita ngan ku Allah dibere cuk. Nah hayang jembar rezeki hayang mulud nah hiji bakal jembar rezekina satauneun Masya Allah. Dua lamun eta ahli kampung sok ngayakeun muludan cek Syekh Nawawi Tanara para hadirin bakal eta ahli kampung dibere aman satauneun. Amin gitu. Woi, hayang aman, hayang cilaka. Atuh jaya cara laker muludan. Lamun ieu jelema tukang muludan, insyaallah bakal aman sataun hiji moal dicongcong orai. Amin gitu. Ayo, mending muludan mending dicongcong orai. Dua moal katabrak mobil. Amin gitu. Tilu moal katabrak motor. Opat moal katinggang kalapa. 5 moal kejempet lawang. Enak eta kejempet lawang ulah gagabah. Ing aman, salamet. Anu kagenep moal aya pamalingan ka eta lembur. Amin ya rabbal. Lamun sok muludan ra moal.
bisi terpercaya karena ia dalil sok desa Ciberem umumkan ku lurah urang masuk muludan dengan ya kampung baru ke muludan penting iya pemuda motor tenen di luar imah kunci setang cukup bener tante ya keterangan bakal selamat tina pemalingan tenen kunci nak urang kumaha mun isuk-isuk eueuh nasib teh mangarana atuh nyalakeun kula lebah dieu aya geus eueuh bakat ya kumaha iyalah kami kan mulut nah dua terus hayang selamat mulut hayang berkah mulut hayang jembar rezeki muludan gede cari Masya Allah Rabbana Karim nu katilu lamun jelema sok ngayakeun muludan cek Syekh Nawawi Tanara naon nu digenteskeun dina hate ku Allah bakal dikabul amin gitu muter kula pangeusnya tadi di imah ya Allah abdi rek kampung baru sejak ngiringan muludan jeung orang kampung baru 2 ijabah undangan jasa tahun kene udah kampung baru menang ulah diuji tah diniatan kuring Gusti ya Allah abdi hiji sejak ngagungkeun ka Rasul abdi nu kadua abdi mah hayang disapaatan hayang jaga di aku umat nu katilu sarolehkeun anak abdi manfaatkeun ilmu abdi jauhkeun fitnah dunya jeung fitnah akhirat panjangkeun umur anu barokah ulah waktu di mautan ieu abdi jeung keluarga abdi lamun can diampura dosa kitu tadi kula mengeuskeun nya ceburan kopak hebat hutang ya Allah sok hayang naon gerak wari cukup geureuh sate urang hayang naon Masya Allah ibu boga salaki deugul museup bae ya Allah Gusti berkah mudah ya Allah Gusti boga salaki bisi eureun museup bae ya Allah Gusti jangan awak rokok 4 bungkus ya Allah beunangan handeu ya Allah Gusti lamun di Jawa Tengah aya Sunan Kalijaga ya Allah salaki abdi Sunan Jaga kali ya Allah Gusti di Surabaya Sunan Ampel ya Allah salaki abdi Sunan Ampul-ampulan ya Allah Gusti hayang naon geura ya Allah Gusti solehkeun salaki abdi ya Allah anak abdi hayang saleh ya Allah laju anak abdi 16 ya Allah Gusti kualikeun deui ya Allah usahana biasa-biasa bae ya Allah muga-muga ya Allah ya salah saurang mah ya Allah anu maju anak abdi usahana ya Allah Gusti sing aya nu maju anak abdi usahana bener bae menang saminggu anakna dagang cilok didorong make gerobak maju terus teu mundur-mundur dijabah eta marah doanya ya Allah Gusti angkat derajat abdi sing luhur derajatnya Allah bener bae dagang pucuk kelapa saya tahu beak eta usaha paling luhur pucuk kelapa eta di hayang naon geura lamun santri mang santri aya mang santri ya Allah Gusti abdi mah hayang diberi ilmu manfaat ya Allah hayang diberi calakan hate ya Allah kubelet ya Allah guru abdi sampai seuk abdi ya Allah Gusti kubelet abdi ya Allah diparpan engan mun balaku papa abdi Gusti kubelat ya abdi ngaji ya Allah 8 tahun abdi ya Allah Gusti dina juru imah bae ya Allah terikeun mancat-mancat ya Allah Gusti kuber kana mulu dan abdi yakin ya Allah in abdi sing bere taufik hidayah kamu ke ilmu Gusti hayang naon santri ibu hayang naon bapak hayang naon ya Allah hutang ya Allah ibu hutang ya Allah salah kita usah kan hukum segala pak buruk bae ya Allah Gusti listrik dicabut 3 bulan geus teu mayar ya Allah Gusti duit ya Allah duit ya Allah nah hayang naon so gerak genteskeun bae cukup hate ibu jeung bapak anu terang kitu cek Nawawi ge jak ulama kitu lamun pangabutuh cek abah kula sia boga hajat anu sangat luar biasa anu sangat pohara gati ka diijabah muludan niatan hayang anu engke bakal hasil sok pemuda euy ya Allah yang kawin ya Allah ya Allah Gusti yang kawin ya Allah Gusti abdi yang kasih Dewi mun bisa mah ya Allah Gusti ya Allah Gusti pelet ku abdi 7 dukun ya Allah temempan ya Allah Gusti bahkan dukun anu kadalapan mah ngomong kieu ngaca beungeut dia eta cenah ya Allah Gusti ya Allah berkah muludan ya Allah cek kiai ieu ge naon anu digeunteuskeun hate bakal dikabul ya Allah abdi yakin ya Allah sarebu yakin ya Allah moga-moga si Dewi bogeun ka abdi ya Allah Gusti barang isuk-isuk kling be assalamualaikum Kak Kemot jadi
Waalaikumsalam. Mohon maaf ya, ini dengan siapa? Mim Dewi Kak Kemon. Oh Dewi. Oh kok Dewi sinarion ngawa bukot sinarion. Dulu kan Dewi hewa sama Kak Kemon. Dulu juga dilamar, nggak mau kan Dewi sampai memarahan, sampai nyiduhan karena Kak Kemon. Sekarang juga hangitnya masih kerasakan. Kenapa Dewi sekarang ngawa? Nggak tahu Kak Kemon. Emang kalau dulu Dewi ini lihat Kak Kemon kayak lihat kadal aja. Eta orang dulu kadal hewan tuh udah sebentar. Lah bener deh. Tapi ya tapi kenapa sekarang mau sama Kak Kemon lagi? Nggak tahu Kak Kemon itu pas waktu mulu dari Kampung Baru, pas dia Kak Kemon itu mukanya ruhai. Nah cek si Kemon manjur ya murudan kudu make pelet deui cenah. Tah naon nu digerenteskeun dina teh ku Allah bakal dikob. Nah kartos wih kartos mantak murudan mah kudu digedekeun. Iyalah pala hadirin numawi bapak-bapak ibu-ibu kunaon gitu urang kudu muludan pan rasulna ge geus maot nya rasul teh tos teu aya rasul teh ayana makomna di Madinah muga-muga sia tiasa zarah ka ditu amin. Ngancek nabi kieu hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Hirup aing mah cek Rasulullah bagus bae pikeun sia kabehan. Wa mamati khairul lakum paeh aing ge cek nabi bagus bae pikeun sia kabehan. Qila ya Rasulullah qad alimna anna hayataka khairun lana wa kaifa mamatuka yakunu khairon lana. Punten Rasul mohon kami geus terang hirup ajen mah pasti bagus pikeun kami geus yakin. Maot anta nu kami bingung cek anjen maot anjen ge bagus bae pikeun kami ari kitu kumaha. Oh cek nabi hayati khairul lakum madumtu fikum da'autukum ilallahi bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Hirup aing bagus pikeun anjeun kabehan selagi aing dakwah nyandak risalah nyandak agama nyandak hikmah dan rahasia agama supaya umat tujuan selamat dunia selamat nah wa mamati khairul lakum paeh aing ge bagus bae pikeun sia kabehan. Mana bagusna? Anna a'malakum tu'radu alayya fi kulli yaumi itsnin wa khamis. Saknya nyana amal syariah kabehan cek Rasulullah bakal ditembongkeun ka aing tiap-tiap poe Senin jeung poe Kemis. Matak disunahkeun urang tiap puasa Senin sabab nalika urang ditembongkeun amal urang keur ibadah ngalaksanakeun puasa sunnah kitu kartos. Euy Kartik ditembongkeun yang ke ieu kuari malam naon ya. Nah engke ya isukan Kemis ditembongkeun ya malaikat amal umat anjeun urang Kampung Baru dulu pemuda mun kiat pawai kamari udah pula ge dina status gendeungeun kusumangat urang di masya Allah pohara pot rame amprekan bel bapak-bapana ibu-ibuna alhamdulillah weh saking sumangetna kuat teu dohor teu asar teu magrib atuh naon teh sia tapi bina teuing teu dohor teu asar mah deui nya kusumangat masya Allah bu pak ditembongkeun ya Rasul tah malam Rebo ngayakeun muludan anjeun nu hadina rame aya nu tungkul pae salak beak opat aya nu ngopi di geus beak 3 gelas aya nu ngabulek beak ngarokok teu leuneuh albat knalpot motor teruskan ngarokok mah aya ngantuk mata eta bu lamun salaki cenah ngarokok ulah sok dicarek-carek moal ngadenge sia eta mah moal lalaki dicarek ngarokok ieu moal kudu ngadenge moal ku dokter ge moal ngadenge aya aki-aki batuk ku dokter pak bapak ini udah jangan merokok batuk aja kuat molotot aki-aki naon aing batuk dititah ngarokok teu meunang ngarokok aing dilarang aing batuk dititah cek dokter jangan merokok batuk aja kuat molotot aki-aki jangan merokok batuk
atau aing merokok dilarang cenah aing batuk dititah. Jangan merokok batuk ih mantap ulah ada tuh didelekeun ta Muhammad amal umat anjeun deuleu beuh nuker silaturahmi nuker maca sholawat nuker pangajian nuker maca anu keur maca berjanji anu keur sodako deuleu ta umat anjeun Muhammad kumaha eta fama ra'aitu min khairin istabsyartu bihi ketika umat Rasul keur ibadah Rasul berbahagia lah eta lurah masyaallah daek kana muludan masyaallah Rabbana karim la ilaha illallah ataheun Rasulullah tapi kumaha ketika amal urang ditembokkeun ka Rasulullah wa ma ra'aitu ghaira dzalika nah deuleu umat Rasulullah cek malaikat Muhammad ya umat anjeun deuleu nu judi deuleu nu zina deuleu nu ngabohong deuleu nu teu salat deuleu nu teu ngaji deuleu anu siring gorengkeun deuleu anu keur hasud deuleu anu keur ngomongkeun batur kumaha eta Rasul hewaeun henteu Nabi mabuk kumaha istaghfartullah lakum aing mangmentakeun hampura pikeun sia kabehan kurang kumaha Nabi matak jelema teh dek muludan polongok cek ulama atuh kumaha coba urang keur hirup salamet dia ketika Rasulullah keur aya urang artina terang kana agama terus ka dieu Rasul tos teu aya ka dieu Rasul geus teu aya ketika umatna berbuat dosa dipangmentakeun hampura kurang kumaha ieu Kangjeng Nabi ka urang masyaallah Rabbana karim bu makana alhamdulillah ibu-ibu sumanget alhamdulillah emang bener iya anu kudu leuwih sumanget mah bukan muludan eta ibu-ibu ieu naon sababna kieu sabab bu anu ngangkat derajat ibu-ibu ieu Kangjeng jabah heula mah Rasulullah can diutus ke alam dunia eta ibu-ibu hina paling ge ngalayanan nafsu bejada lalaki bahkan baheula mah aya nikah sipah aya nikah sipah kumaha awewena hiji lalakina genepan salome satu lobang rame tah engke bila mana awewena reuneuh laju ngajuru tah dipakumpulkeun deui tah eta lalaki teh ku si awewe anu genepan hei saudara-saudara yang pernah menanam saham di perut saya kerjasama kita sekarang sudah menghasilkan buah inilah buktinya si jendol nah tak engke ieu budakna aya naibna miripna ka mana oh cenah matana kasih A irungna ge kasih A bahkan gadona kasih A kulitna mah ngala kasih B laju cerina ngala kasih C sukuna ngala kasih D maka nu diakukeun eta bapana nu loba miripna berarti bapana si A ila dikasih pak haram zina wa ahallallahu nikah wa harramas sifah Allah ngahalalkeun pertikahan ngaharamkeun dikasih pak masyaallah hina teh jawab hina teh hina borosot ngajuru anakna awewe pencit harita keneh bu isin bukan anak awewe ke Rasulullah can diutus ke alam Sayyidina Umar sering nangis cek Rasulullah kunaon Umar anjeun cerik deui Rasul abdi mah emut baheula abdi kerjaan lebet Islam pernah ngubur anak awewe abdi hirup-hirup saking hinana awe ya Allah bu eta model kitu ya Allah awewena hiji lalakina 8 ih euy bu coetna hiji ulekna 5 euy eta nyambel bisa moal tomat ka mana hiber bawang eueuh ka mana buah cabe ngancleng euy bu euy pak euy bu coetna hiji ulekna 5 pantes teu nu pantes mah kieu coetna 4 ulekna hiji akur bapak-bapak ulah sian-sian siarah haram jadah doang akur pak ibu-ibu tolong ayo gitu ibu-ibu yang kumaha oh cenah ge ibu-ibu mah yang kieu
coet na hiji ulek nage kumaha mun coet na peupeus pat ieu nyambel gati ayeuna mah boga opat peupeus hiji aya keneh 3 akur coba ieu lalaki kudu rada mikir saeutik mah dengekeun ku lalaki tadi kula ngobrol jeung lurah dengekeun Pak nu neangan duit urang nu nyeun imah urang nu nganapakan anak pamajikan ai nu sieun kunaon urang keneh bae pikir coba sedalam-dalamnya nu neangan duit urang nu nyeun imah nu sieun wah awewe teh nya itu arti. Nah, tapi ketika Rasulullah diturunkan ke alam dunia mah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi rahmat Rasulullah diturunkan ke alam dunia, derajat ibu-ibu mana? Sahabat bertanya ke Rasulullah, punten Rasul, iya di alam dunia saha manusia nu kudu dikarunyaan? Cek Rasul indungan. Cek Rasul sadai Rasul, cek sahabat indungan. Sadai Rasul indungan. Kakarak sadai Rasul bapak geus ibu derajatna 3 tingkat dibanding bab. Geus mun mere duit ka bapak 100.000, ka indung mah kudu 300.000. Akur ibu-ibu kunaon lebah coet teh akur aing mah enak keneh ku ge lebah duit be akur aing lebah coet teh akur ye ibu makana derajat ibu geus ibu mah alhamdulillah cenah ge urang dia tadi ngobrol bae kuring ku sumangat namuru dan kuling ngoyos kulit tandur bu moga-moga jadi saksi di poe kiamah ya rabbal. Nah iya dasarnya kudu digedekeun baladeun da muludan insya tak iya pelaksanaan syukuran muludan bisa hasil kurupa-rupi warna-warni ibadah. Nah iya kula menerangkan ieu be jeung kula menerangkan ke fitnah akhir zaman sakumaha Rasul ngadawuh kedeung ke urang bahas moga-moga aya waktuna ji 40 menit ieu diuji kumaha ya lah terus ulah terus terpupu haram jadah doang atau enggak kumaha urusanana ya ka ditu engke heulan ya Allah dulur geus ieu syukuran muludan teh kabagi-bagi wasyukru yahsulu bi anwa'il ibadah kasujudi bisa hasil syukuran muludan langsung bengges bisa hasil syukuran muludan kurupa-rupi warna-warni ibadah kasujudi seperti ku salat sunnah. Contoh bapak-bapak ibu-ibu hayang ngayakeun muludan duit teu gab pakaian teu bung salaki teu usah nah hayang ngayakeun muludan salat sunnah ya Allah abdi bade salat sunnah tujuan ngagungkeun ka Nabi abdi kumaha usolina kieu usolli sunnatal mutlaqi rakaataini mustaqbilal kiblati Allahu akbar. Maca naon kiai rakaat kahiji baca bae Yasin 20 balik. Rakaat kedua Waqiah 18 hudang jeger teteh. Aing disapatan ku Nabi hayang euy aing tah jaeta aing ku ngaji mah ieu ku ngaji pan urang karak nyaho nu karak mah nu geus onam teu masalah. Ja ieu pangaruh aing ngaji mah. Da koreng hayang ngayakeun muludan ngagukeun Nabi. Ja aing pakaian teu gablok duit teu boga. Horeng bisa hasil ku salat sun. Aramalkeun bunya. Aramalkeun. Salat sun. Cek ibu-ibu kumaha cenah kiai ja maeng asem ur. Raju koles. Bahkan aya penyakit baku ngedul. Tah eta penyakit baku teh dawa kurang. Hayang ngayakeun muludan teu kuat salat sunah mah ayakeun nu sejen aya wasyukru yahsulu bi anwa'il ibadah kasaum bisa hasil pelaksanaan tasakur muludan kurupa-rupi warna-warni ibadah kasaum seperti ku puasa sunnah makana ku ari mah kaharti kiai baheula
dak bulan mulud kudu puasa horeng mah hadirin tujuan takzim ka Rasulullah mantak puasa dan Rasul kan ditaros ku sahabat Rasul sok puasa dinten sen kunaon Rasul anjeun sok puasa di poe Senin Rasul jawab dzalika yauma ulidtu fihi wahai sahabat nu mantak aing puasa dina poe Senin aing ngagungkeun kana kelahiran aing ngahormat kana kelahiran aing ternyata muludan atuh Rasul geus sok muludan ngan beda cara jeung urang eueuh jauh model kieu eueuh listrik kunaon rupa-rupi warna-warni ibadah kasaom seperti ku puasa sun nah Rasul ge sok puasaan dinten lahirna geus bisi ka jeung teteh hayang ngakeun muludan teu mampu atuh geus puasa bae balik ke dieu Pak kumaha ya isu kan mending puasa bae lah siap waduh isuk-isuk puasa enak cek batuna woi ngopi puasa lah siap keur penting tengah teh gitu ceramah tuh di itu di Kampung Baru cenah ge horeng ayeuna muludan masalah hayang ngagukeun ka Nabi ku puasa ge endah oh jadi siap puasa puasa aja siap puasa naon tuh hiji aing puasa ngagukeun ka Nabi dua puasa ngirit pada isuk-isuk teh meuli wudu kata lumayan entar puasa hayang teh ibu-ibu boga anak saroleh puasaan poe lahirna mantak nu baheula mah tarajin puasaan poe lahir anak kitu nu baheula mah benar atuh kumaha cenah kiai japoe ayana 7 anak ulah 16 teruskeun bae puasana mah ayo sia mah poe Kemis puasana anak nu anak nu kadua poe Rebo anak nu katilu poe Jumat ayo bae geus mapan poe Salasa misalkan si Jaid anak ulah puasaan ya puasaan Jaid si Jaid saleh Gusti jadi hayang teu sehat puasa sumu tasihhu cek Rasul geura puasa sia bakal sehat nu mantak urang loba panyakit loba papajuh awak urangna cacaplok benak gini nyemi Rasul eta mol doang eureun pan eta loba barang nar pejit dulur heh ieu kudu aya istirahat kunaon disunahkeun puasa Senin Kemis ilmu kesehatan asalna ti Nabi apa kata kesehatan munasabah saminggu eta pejit kudu istirahat 2 poe 2 peuting kadenge lima keke isuk-isuk ngakan buras dalapan can nyatu bae ngomongna hantep ku gemblong 2 geblek atuh can dahar keneh bae dihajar ku kejo sapiring eta pan buras jeung kejo dulur misan pada make daun doang bener terah geus puas hayang teu sehat puasa geus ngayakeun muludan bisa hasil ku puasa sunnah mantak tuh di kado kawang mah puasa hijibna Yaman 40 poe tanggal 20 Sopar sampai 30 mulud kitu horeng tujuan takdim para hadirin kakang jenok kumaha cenah jatuh teh bawa penyakit emah kamu tadi siang kayak dosen dari beti ceuli ya kan atau beti ceuli mah hulu atau beti ceuli kan hulu teteh macam lamun kerasukan kayak itu cenah waduh langsung baca jadi rumah anak rumah tadi mah tuh bisa tuh teteh oh aya kene teh bisa aya tenang wasyukru yahsulu bi anwa'il ibadah bisa hasil pelaksanaan syukuran muludan dengan rupa-rupi warna-warni ibadah seperti mana katilawah seperti ku maca Qur'an nah balik ke dia urang runding sareng majikan teu bisa baca Qur'an naon bisa ibu jeung bapak ulu baca Pak urang jam muludan nah maca Qur'an yuk nya muludan cek kiai bener siap mah kumaha cenah kiai teu bisa dorot atau kudu dorot ge pengaran yang diu terus salakina niat muludan maca Qur'an mulai gerak buar jadi eta jadi Bismillahirrahmanirrahim jadi cek ibu-ibu kumaha cenah kiai jateh teh mah bisa maca Qur'an baheula pokolot teh sakola madrasah teu masan pokolot teh tangan doang urang kampung bar heuh jateh ngaku haram jadah doang. Nah, aya kene tenang aya. Wasyukru
yahsulu bi anwa'il ibadah as-shadaqah. Nah, bisa hasil pelaksanaan muludan kurupa-rupi warna-warni ibadah kas sodaqoh, seperti ku ngalobakan sodaqoh, nyen kue, nyen bais, mawa cau, masya Allah, niat muludan hasil iyalah nu digedekan ku ulama Banten. Ai sodaqoh mah teu nu bodoh, teu nu pinter, teu pejabat, teu jadi baik ngan modal hiji Geus moga-moga pemodal masyarakat ari ikhlas. Amin. Kita pemuda saya bager, bu, rugi kan mudah sumpah. Pokoknya harus dakmai udah siap orang. Umang kayak baik urusan mah. Asal yakin pasti bakal dikabul ku Gusti Allah. Tah dumantak urang hadir di numuludan, ieu teh keur ngeusi formulir. Nah, makana Kangjeng Nabi ngagaduhan syafaat. 5 syafaat Kangjeng Nabi. Moga-moga aya waktuna dibahas kabeh ieu kuring. Oh, ngesaja. Tidaknya, tidak tengah, kurang pas. Kiuciknya, kurang pas, bab syafaat. Iya supaya kurang tambah-tambah cinta ke Kangjeng. As-syafa'atu khamsun. Syafaat Kangjeng Nabi eta aya 5. Nah, asa cenah. Al-ula fil irahati fi haulil mauqif. Syafaat Kangjeng Nabi anu pertama nyieun ngalirinkeun umat, ngalerenkeun umat, nyieun istirahat umat di mana? Di padang mahsyar. Masya Allah. Nyieun teu bingung umat, nyieun keputusan di mana? Di padang mahsyar. Sabab di padang mahsyar kumpul umat ti Nabi Adam dugi ka Rasulullah. Pala hadirin, padang mahsyar di jieuna tina timah anu panas. Pala hadirin, lamun diguluntungkeun endog eueuh tungtungna, sabab dunia ieu mah geus diajurkeun ku Gusti Allah, diganti ku dunia anu baru, ialah mahsyar. Panon poe 7 tombak bari ti handap panas. Makana Siti Aminah Sayyidatuna Fatimah naros ka Rasulullah, punten Rasul, ayeuna Fatimah waktu anjeun kamari ngaos nyaritakeun alam mahsyar, abdi mah teu tiasa bobo, abdi mah teu tiasa tuang. Cek Siti Fatimah, aya kitu kumaha geulis? Cek Rasulullah, kuat teu bisa tuang. Eta punten Rasul, laju eta di alam mahsyar eta kabehan umat sataranjang, lalaki sataranjang, bikang ge sata. Cek Siti Fatimah, atuh izin amat ieu kami Rasul, barang kami kama mana, susu kami kama mana? Kumaha cek Rasulullah? Waduh Fatimah, boro-boro mikiran nu eta, mikiran awak bage panon poe 7 tombak ti handap panas, boro-boro. Ya Allah, nek mikiran kadinya doang urang kieu ibaratna rahya. Lurah naik mobil bus, penumpangna 40, bikang make cangcut beje make kutang. Urang lalakina 10-an berikut kula milu. Nyai mah contoh bapak babin sasagala milu contoh iya pan kelar etanya haren kunaon eta busna brus be ngusruk ka jurang 300 meter aya kitu nek cakal-cakal kana susu mikiran awak setengah modal eta keur bahaya dunia, cilaka dunia atuh komo cilaka akhirat. Laju diantep ku Allah bu 1000 tahun. Limanil mulkul yaum lillahil wahidul qahhar. Cek Allah ayo sanu ngarajaan bari. Dia baheula jadi kiai, santri dia rame, dia diabring-abring, ka dia dikawal, ka ditu dikawal lantaran boga santri. Nah, kumaha sak bari. Cek Gusti Allah ngarajaan. Sia baheula jadi pejabat, dikawal ngiung-ngiung kade-kade itu sehingga kesehatannya dijamin, yaitu dijamin. Ayo cek Allah warisan ngarajaan. Dia baheula sugih loba harta banda, dia cek Allah tarunduk masyarakat. Hayo kuari saha anu ngarajaan. Allah keneh nu ngajawab aing, cek Allah nu moal gagah.
aing nu mah gagah, aing nu mah perkasa. Masya Allah, iya umat bringka dia 1000 tahun dianggap na kumaha. Ya Allah, cek kabehan aku kudu ka mana ya urang? Atuh coba kan itu ke Adam, Adam angkat tangan. Coba kan Nuh, sarua bae. Coba kan Nabi Isa, boro-boro cek Nabi Isa. Woi, coba kejajal ka Muhammad. Nembe dongkap ka Kanjeng Rasul. Wayahna junjunan alam, geura sapaatan kami. Nembe Rasul sujud di padang mahsyar. Cek Gusti Allah, ya Muhammad irfa ra'saka sal tuqta. Muhammad geura tanggahkeun sira anjeun. Tanggah cek Gusti Allah, geura menta hayang naon ku kami bakal dibere. Masya Allah. Kakarak diputus hukuman umat Islam. Ya, aya anu ka surga langsung, aya anu mampir heula. Ngeunangkeun maruk namun ari kafir mah langsung kana. Nah, sebab laisa min ahli la ilaha. Nah, la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Ai kafir mah sebab dasuk Islam. Dan dasuk surga teh heula. Di rumah itu pada kenana. Aku di kiuci boleh kiuci. Halo, iya. Awati saujan doang. Terus. Nah, mampir, aya nu mampir, aya nu ka surga langsung, tadi putus perkara. Nah, iya nu disebut syafaatul uzma, syafaat keseluruhan kafir ge disyafaatan. Ai urang umat Rasul. Hayang syafaatul khas ti Rasulullah. Nah, iya syafaat pertama syafaatul uzma. Umat Islam ge anu maksiat mah mampir heula ka neraka papanggih jeung si Nuh. Hanya kamu orang kampung baru, kamu muslim ongko, rumah kamu dekat masjid, tetangga kiai ongko, kamu dekat abah haji, dan kamu dekat sama kiai uji. Kenapa kamu Islam ongko masuk neraka ongko? Kowe onam masih pohon panas di neraka terang. Masuk neraka wajar-wajar saja sebab kowe dekat Islam. Seorang kampung baru udah ngomong kok dicabok dia kowe. Hanya cesingko. Ini tidak disebut cabok karena ini di neraka sama-sama kita panas. Nenek udah mulai. Rumah ada gitu. Kayak tuh hanya kamu Islam ongko, kata kamu Islam, kamu rumah dekat masjid, tetangga kamu kiai ongko. Kenapa kamu masuk neraka ongko? Kowe onam. Jadi masuk neraka, maka onam di sini kau berkah kita. Kowe onam masuk neraka wajar sebab kowe bukan Islam tapi kowe di dunia kaya raya. Yang punya pabrik salini orang kowe, yang punya pabrik mobil orang kowe, yang punya pabrik taligu orang kowe. Umat Islam paling sahot punya pabrik oncom dan tempe yang menimbulkan ketombe. Bener kan ini nama dari? Rumahnya. Nenek, sudah bisa ngomong gitu lah. Hanya tidak ada kenapa. Kesingko, Islam ongko masuk neraka ongko. Kowe onam masuk neraka wajar. Tapi kowe di dunia kaya wajar. Ulah uang kowe banyak. Tuh, rumah kowe bertingkat-tingkat. Istri kowe cantik-cantik. Kamu orang udah miskin, rumah mau lumpuh, uang kagak punya, istri udah kesrek, bengek, cerewet, monyong deh. Ampun. Nah kumaha coba eta? Oh, rumah istrinya. Tah, awas ya. Syafaat Nabi ayat nu kadua. Fi idkhalil jannati bighairi hisab. Umat Rasul aya nu asup ka surga henteu dihisab deui, heong brus beh ka surga. Masya Allah, mantap eta cenah ge nu ka surga tanpa dihisab bisa dunya rah, rah sadunya. Umat Rasul ada 70.000. Iya kira-kira orang Ciberem, desa Ciberem lah, kampung baru kira-kira ke bawah. Sukan gue menyelama. Kalau mau cuma geng-gengnya apa mati tuh. Ya coba mau potongan udah dia.
makana ayang ke syafaatul mukmin lil mukmin, maka kudu akur jeung tatangga. Iya di dia ya aya pertolongan mukmin jeung mukmin. Kudu akur jeung dulur, akur jeung baraya, nek naon teh akur jeung tatangga. Nek jeung sakurna jeung kebok. Teu akur jeung tatangga, teu akur jeung nek jeung saha. Ieu mah jeung dulur ego. Ngasih masing-masing sampai diterjang ke jenah beda ieu. Ngaco. Nu kitu. Geblek. Dulur. Bakal aya eta syafaatul mukmin lil mukmin. Sabab tina 70.000 saurangna bawa rombongan 70.000. 7 kali 7 kurang lebih 4.900.000.000. Katakan 5 miliar. Umat Rasul masuk ke surga tanpa dihisab. Alhamdulillah. Daerah lamun 5 miliar kabawa kamu ada dia. Engke heula pikir heula. Ieu lamun dipikir umat Rasul ti baheula dugi ka ayeuna geus 1447 tahun. Atuh aya baru umat Rasul 10 triliun mah. Mangkane dia kakara 5 miliar, 1 triliun seberapa miliar? 1000 miliar. Atau abahnya murah enggak mau diorang ini. Lumayan sekiannya. Aduh, mantap kayak Rasul kan cerita ya Gusti Allah. Gusti, tambahan deui ulah sakitu. Karunya ya ka urang Can Ciberem, ka urang ieu nang Kampung Baru sampai ka ngoyos-ngoyos sampai laledung bitisna. Tambahan deui Gusti. Muhammad cek Allah poin tambahan. Nganti nu siu ka datang siu. Siu cuma siu kada dirahasiakan oleh Allah. Rasul kita tanya, ting sasiukan 20 triliun, ting sasiukan 10 triliun, ting sasiukan 100 miliar. Wallahu alam bishawab. Hanya Allah anu terang. Ngan ulama tadi kali ya, moga-moga kasupkeun kana siukan anu eta. Panjenengan kana neraka, urang kadung Kampung Baru, seok bekas siuk. Alhamdulillah. Ngan mucung teuing buru lumber agak deui eta ieu mucung teuing dia. Ngolosot deui bae tungtungna. Nah, iya asup ka surgana hadirin henteu dihisabi. Ngan urang mah aya syafaat nu katilu kanjeng Nabi. Awas. Fi idkhali qaumin. Nah, ngasupkeunana hiji kaum tadina hubisu eta kaum dikerem ku malaikat pi urang Gusti Allah. Wastahaqul adab, geus di penjara, geus dirantai, bahkan geus hak rek disiksa. Ai kunaon aya syafaat Nabi alla yu'adzabu, henteu jadi disik. Tah ieu nu darah kurang menu ieu. Anu darah kurang ieu. Teu jadi disik. Teu jadi disik. Syafaat Rasulullah datang ya Allah. Alhamdulillah. Kau hampura. Orang Ciberem. Mau kemana kamu orang? Atuh angkat kula mau syafaat Nabi Muhammad. Iya, kamu yang dagang telur, kami yang beli pakai mulutan. Nah, sekarang kami diangkut oleh Nabi kami. Masya Allah, eta Rasul turun nyingkir-nyingkirkan hadirin. Dinawakan singkap-singkap dan bisa ayat umat anunya. Masya Allah, coba neraka 7 pintunya di asruk kabeh ku Rasulullah. Cek Gusti Allah Muhammad bisa aya kene umat anjeun nyelap di neraka. Gerak ku kami nak ditutup nerakana. Khalidina fiha abada, orang kafir. Masya Allah, eta Nabi asruk-asrukan. Cek malaikat penjaga neraka, malaikat Malik jungjungan anjeun mah tong turun kami bae nu neangan umat anjeun. Cek Rasulullah, wahai malaikat Malik, anjeun moal nyaho umat kaula. Kaula pimpinanna, kaula tamu jawab kudu nyalametkeun umat kaula. Disingkir-singkirkeun. Masya Allah, barang di dulu bener budak Ciberem doang. Desa Ciberem. Udah mana dia? Rasulullah. Desa Ciberem, Kampung Baru, Desa Ciberem. Gitu kematian dia suka neraka. Udah lu ngomong Rasul neraka tekau bawa ipada seluruh. Terus ke kembali darat bayi aja. Ayo udah ke mana? Pangandapna. Naudzubil. Tunturah. Wah. Jadi murid para kiai ulah lagi hadir muludan. Masya Allah, Rabbana karim.
Itu mana Islam lain cek Rasulullah. Udah kamu baru, udah belum cek Rasulullah. Aku Islam pernah tuh saudara aku ke Rasulullah kawawa, menerakat itu kawawa yang serapatan. Enggak cek Rasulullah tapi kemudian dia saudara kak. Islam ongkok dia sholat. Nah Rasulullah pada lebaran doang. Pernah dia puasa Ramadan nanti lu poek. Kata istri kami toha. Pernah kemana nyumbang muludan, pernah 50.000 nyokot berkat 12. Albatan garong tas eta. Coba. Tapi iman ke Allah, iman ke Rasulullah, iman. Kumaha cek Rasul? Ya Rabbi adkhilil jannata man fi qalbihi khardalatun fayadkhuluna. Gusti cek Nabi, asupkan umat kaula ka surga nu aya keimanan hatena sanajan sagede sirem tuh di ka surga ke kartos. Nanti kalau ilmu urang aya mudah sumbang. Contoh, urang di masyarakat mana deui mudah sia tak aya keluar pamain ka atas aing. Mau orang main, kalau kemarin orang main kemere, wali kemere deui kan. Goblok teh masih. Aing terus siap. Ayo kumanggo sana. Mudah. Tadi aing aing salat belah pentok ibadah tempat bisa. Mantap jelema tukang nu demak nu goblok nu porongok nu tolol daek muludan ujung-ujungna ka surga. Amin gitu. Ya Rabbal. Jangan ada ibadah nu mana tuh. Benar. Mana pemuda euy. Nah, bener aja kasep bager kudu tahu. Tenang, pokoknya aceh ka surga be amin. Wali geus laku can. Nangis kawin di surga beser lah. Apa di dunia teu laku geus. Nanti kayak pamajikan nguji banget. Oh iya urang. Mata kamu banget biasa bae atuh sedang kae sih. Ya buku banget biasa, nyawa kulit hidung geus patanggaul. Pamajikan anu gulis anu putih. Oh, eta jeung pinta ka batur eta. Misal kawin hidup putih. Karena cek mendadak eta salakina aya eta atuh eta pamajikana. Ya Allah. Buang oreo becet namanya. Yakin dak iman diperet iman demi Allah becet tuh. Pada nyen pitah ka batur tungtung eta. Eta ulah sok nyen pitah ka batur eta ulah. Hei. Nah, nembe cek Nabi, syafaati likullil muslim. Nah, ieu nu diharapkeun. Syafaat aing jeung setiap umat aing anu Nah, geus hadirin tak ieu urang teh mudah jeung ngancempkeun keimanan, mempertebal keimanan. Sabab tebal jeung tipisna keimanan jelema kumaha ngukur cintana ka Nabi. Nah, nanya mulai cinta ka Nabi. Bisaeun orang yang begitu ngomong. Cinta ka Nabi, cinta. Bisaeun orang yang Nabi tuh. Jadi cinta mah teu butuh perkataan. Cinta mah butuh pengorbanan. Benar? Itu. Apa yang dinamakan dengan cinta? Cinta syai'un la yura wa la yumassu walakin yuhassu. Cinta tidak bisa dilihat oleh mata, tidak bisa diragap oleh tangan. Sugan eta cinta teh telas. Walakin yuhassu, tapi cinta bisa dirasakan getarannya dalam dada. Itulah cinta, cerita indah namun tiada arti. Benar? Nah, kunaon urang daek duduk di dieu? Ieu di dieu diuk lah, sadaya urang ngajak dan diuk di dieu. Kulantaran aya jin. Bunga-bunga nyampe ke urang ka Gusti Allah, wasilah cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Iya, tak iya cinta ka bukan ciri. Lamun ieu aya kasupkeun kana ieu berarti bener cinta. Tadi cinta mah teu perlu pembicaraan. Cek indungna ceng, enak mama aya ngolok siang ini naik kalapa. Teu bisa. Ngalur, tidak. Tuh, indung cek ngomongna neng mah pengen dugan. Tenang. Jangan bintang dan bulan di langit. Siap demi neng. Ku indung nama tadi teu beku. Naik lagi, teu bisa pot ngangsrot, kajut kejempet terjadi masalah. Sajam setengah kali itu dengan kalapa dulu. Terus kibrik di linia. Sama iya kaboko dua lama amat nyantai.
santai orang mau kali ini dia lu kemana ngaku terang cinta turun buarah proses mana segi kajut lengit hiji laju dada daradas dirasa moal ayana benar apa kita pun demikian sanggup berkorban jiwa raga harta benda demi untuk lillahi kalimatillah ayo korbankan ngomong cinta di peta muludan bisa tahun telunas rada tolong ayo sok coba ngaku cinta kan Nabi ayo orang ngaji jararang dah kumaha tuh jangan ngaji kerja Rasulullah tiap dinten ngaos ngaku cinta kan Nabi ayo salah sunat tempat dibagi kumaha ya nah waqala al-imam Sahal bin Abdullah at-Tastari wa min alamati hubbillah hubbul Quran mun urang ngaku cinta ka Nabi ka Gusti Allah ari tertengger ari cirina jelema ngaku cinta ka Allah eta kudu resep maca Quran jawab jujur rah dekut ulang dekut haji jawab dia ieu urang resep bukan Quran tak resep bukan TikTok jujur Rodiah TikTok channel berarti ia cintana bohong tante bohong berarti orang ya kaya ngaku cinta ke Allah mah kudu resep maca teu kudu loba tos salat 3 ayat be ai dawam mah bakal tamat sanajan 3 ay tapi dawam dulu Masya Allah wa alamatu hubbil Quran hubbun Nabi ari cirina cinta ka Quran eta resep ka Kangjengna sabab Nabi anu mawa mujizat Rasul di Al-Quran paling ageng makanya tinggal aku Rasulullah mah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nah, tindak tanduk ucapan Rasulullah bukan keluar dari hawa nafsunya, tapi semata-mata wahyu ti Gusti. Nah, mun ngaku cinta ka Quran, ciri cinta ka Quran cinta ka Kanjeng Nabi. Wa alamatu hubbin Nabi hubbus sunnah. Mun ari tertengger cinta ka Kangjeng Nabi eta resep kana sunnah Kangjeng Nabi. Sesengitan, salat sunnah awabin, salat sunnah duha, salat sunnah tahajud. Coba, iya urang aya, iya tahajud, loba tahajud atau loba belang bentong? Loba molornya. Ele penungguan kadu gaji, Masa, bener di muntah kadu penungguan. Baheula mah. Ya. Aduh, di dia iya. Baheula penungguan kadu. Dari paneng lah. Masya Allah, amprek jam 12 penting, parek jam ini parapas, korengan belum diudap langsung aduh, parek cumblung ulang tipu dia orang kunaon jam 2 malaikat Jibril gorokan malaikat Jibril woi deng-dengan umat Muhammad geura rudang geura menta naon sahal min mustakbirin saha anu hayang diampura dosa ku aing bakal diampura cek Allah saha anu hayang kitu ngaranna boga derajat nu luhur ku aing bakal diangkat geura salat tahajud eueuh teu ngadenge potongan pamuda ai tahajud mah embung kabehan ge ai gapleh sapeuting kuat sampai jam 4 ai di pos ronda urang ngomean HP ari di pos adi imah urang begadang ngomeh HP kuat mata urang ai maca Quran urang kadang-kadang loba nundutan kadang-kadang tilok dari geus nama eta Quran dari ciri geus burukan di mana ge pot ngebul nah ieu lah urang wa alamatu hubbin nabi hubbus sunnah wa alamatu hubbis sunnah hubbul akhirah ari cirina resep kana sunnah nabi eta sok resep kana jalan pi akhirateun
dak ira pengajian di masjid malam Senin dar milu aya naon tuh eta di pengajian oh naon tenang aing boga gula jeung kopi bawa gitu tenang aing boga gengcot tenang urang di kana gengcot bu aya gengcot teh naon di jana bu di kalapan teh iya wajib sebab lamun teu di kalapan lain gengcot gengcot mah ceunah di kalapan di dahar ke ustad atau isu-isu ke ustad kekeremieun ya kolot tuh yang udah talapan resep karena perjalanan akhirat aya anak yatim sumpah kurang aya anak yatim karunyaan indungna nah saya rasa saya lihat aku anak kakak udah indungna aya masjid dibangun alhamdulillah melu orang asupan nah iya wa alamatu hubbin nabi hubbus sunnah wa alamatu hubbis sunnah hubbul akhirah resep kajalan akhirat moga-moga berkabul dan lebih resep kajalan akhirat amin ya rabbal ya saudara ya setengah 12 lewat iya lo pakai ya kali itu nama nanti ya biasan ya geus sapata nganti dulu bulan dua dari mah cari caritakeun eta mah jadi tengah depan moga-moga kabehan panjang umur moga-moga berkabul dari hiji di ampura dosa tetepkeun iman Islam panjang umur anu barokah masyarakat ini sing jadi ahli ibadah Allahumma ja'al jam'ana hada jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'di tafarraqan ma'suma wa la taj'al bina shaqiyya wa la mahruma Allahumma bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam anta ja'alana wa dzurriyyatina wa ahla baitina khususan ahla hadhil qaryah min ibadika salihin was salihat min ahli ilmi wa min ahli khair Allahumma jammilna wa iyyahum bil afiyah was salamah wa haqiqna wa iyyahum bit taqwa wal istiqamah wa a'idna wa iyyahum min mujibatin nadamah Allahumma rzuqna fid dunya ziyaratahu fi kulli sanah wa fil akhirati syafa'atahu wa fil akhirati syafa'atahu wa fil jannati ru'yatahu wa murafaqatahu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sok turutan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad tepati-pati jelema memeh bubar macan eta kecuali kaimahna geus teu mawa dosa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.